Ke balong mangkoko nu beh mendi euy. Apa nu ieu, apa nu ieu nya euy? Jigana nu ieu ieu meureun euy. Cenah bejana beralaukna. Harapna make sampu lah. Beneran geuning cenah laukna lu tawes. Tok, rieu lauk di sia naon bae ieu ku maneh? Aya lauk jair, aya lauk emas. Seueur pokona Kang, segala aya tuh Kang. Oh, wadul. Bayawak hungkul meureun isina nya. Silah, ayo ditu lah. Wah. Tuh kan, si Akang keur nguseup. Ayo, Bang, ayo. Ayo, ayo, ayo. Keur naon atuh, Kang? Nguseup atuh. Wah, sieun wayan bae paling meunang kadal we jeung bayawak meureun. Sok ngaledek. Laukna ge berag rame wungkul ieu malah. Naon eta? Cacing. Ah, geus kadal nu meunang. Geus tong nguseup di dieu moal aya laukan. Oh, sia. Waduh. Kumaha itu sendal? Bantuan lah tuh sendal pangmakeun. Ayo, ah, maneh kurang. Bantuan urang. Sok. Aduh. Atuh kumaha sih malah beuki jauh. Aduh. Ih. Bola tok. Peduli lah nguseup ge. Puas rasana. Ah.